ka Gusti nu welas asih, Gusti pamuntangan berang, Gusti pamantengan penting. Sajatining pati hurip, sajatining kasucian. Pun sapun awignam astu paralun kabudir awun, karumuhun kakaruhun Sunda salah kawiwitan, Sunda sembawa menggaran, Sunda pakuan angkehan pun sapun ngaladet menta. Sejak amit kami mipit kasakumna lalembutan, nunarinak tenarapak nunyawarakan rupana moga hurip napsi-napsi. Hung ahung turun di gunung gumuru kahujanan kumalati, nyamoyan di pamoyanan pepangih jeung urang dami. Anu keur mener ngaraja hadeup ka dayeuh kawangi, kaluhur kasang rumuhun kasang batara kasang batari. Sang batara susuk tunggal nu babak-babak di kahyangan, bul kukus aing kamanggung kahandak kakadatuan, dipirig haleang jeung waditra kiwari, halang nu ngajak hudang waditra kiwari nu ngajak nyaring. Sangkan hudang alam rasana, sangkan nyaring alam pikirna, salawas ngagem ka eling. Pun ampun paraon. Lenyepaneun. Mun rumasa kapapancenan, pon kitu deui nu boga tekad kalawan perakna, ngatur lembur ngurus kampung, miara desa, utamana lemes budi wening ati, bisa mawa masyarakat kana jalan anu lempeng, lahir batin dunya akhirat. Leukeun ngeunteung bari maca, salawasna nanya diri sarta prak jawab ku sorangan. Luhurna manusia lain diukur ku luhur pangkatna, tapi ku kaluhungan budina. Kabeungharan manusia lain diukur ku dunya barana, tapi ku kajembaran hatena.